Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngajenan kawijakan pemerintah Arab Saudi anu mahing saheulaan prak-prakan ibadah umroh ka Mekah. Cek Ridwan Kamil eta hate mangrupa wewenang dalam negeri Arab lantaran tacan aya kacindekan ngeunaan prak-prakan ngumpulan virus corona atawa COVID-19. Nalika diwawancara dina kagiatan kunjungan kalelewak anu katarajang musibah caah di Pamanukan Kabupaten Subang, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun pihakna ngajenan keputusan pamarentah Arab Saudi anu mahing saheulaan prak-prakan ibadah umroh ka Mekah. Pangrakitu ketak ngasterilkeun potensi kainfeksi corona atau COVID-19 bakal leuwih bangga dipaju kamang juta-juta warga nu ngadegdeg ka Mekah. Ini masalah coronavirus atau COVID-19 ini belum ada kejelasan cara menanganinya. Yang paling ekstrim adalah melarang datang dan pergi mereka-mereka yang mungkin terdampak atau datang dari wilayah yang terdampak. Jadi kita menghormati saja. Pada saat Arab Saudi memutuskan sementara tidak ada umroh dulu, itu kan kewenangan dalam negeri ya. Seperti halnya Indonesia kan, memberhentikan penerbangan dari dan ke Tiongkok atau ke Cina, saya kira. Samemehna Kementerian Luar Negeri Kerajaan Arab Saudi medalkeun maklumat ngereunkeun saheulaan prak-prakan panerimaan jamaah umroh dina tanggal 27 Februari 2020. Budi Hartati, Bandung TV.